Nya, ieu rongsok kiraku ya. Dihirupan wah biaya nu sabaraha galon we. Kumaha cet ieu ieu ge ya. Bah, Ya. Abah, Ya, ada telepon ti si Amang di kota. Amang. Si Amang Si Amang nyambung can ieu teh. Nyambung atuh, halo. Halo, ah, salam. Adek. Alhamdulillah sehat, kumaha atuh didinya damang semuanya. Heeh, syukur. Si Rindu, si Rindu mau ke sini. Si Rindu. Teh Rindu ka dieu, Bah? Heeh. Asik, Di mana ya, Teh Teh? Rindu. Mana atuh nya? Belum, belum ada, belum nyampe. Emang dari jam berapa dari sana na teh? Dari pagi, sekarang jam berapa ayeuna? Jam 3, Bah. Belum, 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 belum. Heeh, engke, engke geus aya mah ka dieu dikabaran ka dinya langsung. Si Rindu, si Rindu. Asik, Teh Rindu. Ah, ya, ya, siap, siap. Heeh, hek, hek. Baik, urang susul ayeuna ke terminal. Salam. Si Rindu mau ke sini, si Rindu katanya mau ke sini. Asik, Tuh mana? bejaan ti mimitina heula rek ka dieu teh. Teuing si Amang mah atuh. Kan nyiapkeun cai we ayeuna mah naheur cai atuh di Siap. sekadang. Ayo, jung. Abah gaya ngopi di sini. Ieu teh lamun teh dibersihan ieu mah tang cai teh. Ieu teh ngalir teh mah bener ieu teh dibersihan heula. Ah, ieu nya. Ieu mah kan can diparab. Jang, Kevin. Iya, Pak. Eta geus menang loba encan. Eta na. Ngaritna. Kan geus loba geuning kan. Loba lumayan. Tah, ayeuna mah wayahna Naon? Ujang balik ti heula. Karunya domba tadi di paraban ku bapak saeutik isuk-isuk. Parab domba lain. Heeh, bisi lalapareun, bisi galeng gitu nya, Heeh. pan sok ngaberele terus. Heeh. Ayeuna mah wayahna Ujang balik ti heula, bawa eta baikeun ieu mah ke bapak dibereskeun ieu mah. Oh, Ujung. banyak, payen, Pak. Heuh. Berat kan, Pak, itu? Berat kan loba. RT. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam, Jin. Pak RT tos di mana? Di kelurahan. Aya naon, Jin? Iya Pak RT, abdi teh bade laporan. Dompet abdi teh leungit, nya di dinya teh aya KTP, ATM, segala rupa lah pokona mah. Tah abdi teh ka dieu teh bade ieu naroskeun ai KTP tiasa didamel deui teu anu leungit teh. Oh, gampang perkara KTP mah serahkeun we ka RT Sodik. Ngan aya adminan. Ah, aing mah Pak RT meni kudu admin segala saha si admin teh. Hayo we hayang wae duit aing mah. Heueuh lah gampang eta duit mah. Ku ana dek dibere duit tapi selesaikan heula eta KTP ana butuh pisan yang isukan. Heeh. Ngan segala ge kudu make admin. Pan ka dinas teh kudu make bensin. Ah, aing mah nya. Admin, admin. Ih. Heueuh lah gampang ke tentang duit mah. Ana dek ikhtiar heula isukan we nya duit namanya. Nyaho beres we. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati nya. Ya, ya. Ini siapa ya? Kok cantik pisan? Kamu tuh tadi kenapa sih nggak lihat-lihat ya jalannya? Kamu tuh kenapa bengong aja? Kamu pakai motor pelan-pelan. Loh, kok saya yang salah? Jelas-jelas tadi kamu yang salah tiba-tiba nyebrang. Bangunlah. Kamu kenapa pakai motor kenceng amat? Mau kemana kamu? Nggak kenceng, kamu tuh nggak lihat-lihat. Udah Tadi kenceng jelas-jelas. gimana? Motor udah sedia lakson, kenapa langsung tubruk gak lakson dari awal? Kok aneh banget sih kamu yang salah nyolotnya ke saya? Itu yang salah nyolot ke saya. Kamu lihat tuh, karung saya jadi acak-acakan. Saya gak mau tahu, ganti rugi. Ah, bukan. Bukan urusan saya. Kamu yang salah kok. Mbak yang nubruk, jelas-jelas. Enggak, enggak, sorry ya. Mbak, ini lihat dulu ini. Enggak. Aduh. Asa baring kieu euy. Duit loba. Nah, nu minjem eueuh kamarana ieu teh. Loba kieu duit teh. Lebar eueuh nu ngarinyeum mah euy. Kumaha ieu teh warga teh. Nah, kebeneran ya. Aya bos Yayan euy. Ah, sampeurkeun ah. Aduh, ieu teh. Mah, ieu teh. Hah? Kaparengan, pasti rek nginjem duit diuk-diuk. Diuk atuh. Nginjem sabaraha juta. Nya nginjem duit lain. Heeh. Urang teh rek nginjem duit. 5 juta we lah tuh kudu gede-gede. Ah, atuh teu pira 5 juta mah lain loba. Sugan rek 10 juta ge kembae, 50 juta kembae ngan bungana badag kembae. Emang sabaraha bungana? Bunga namanya biasa we 50%. Anjir. Ada badag teuing atuh bungana. Atuh nya kembae we atuh Kang Epen. Rek moal. Amun gitu mah, teuing ah aing pikir-pikir heula aing bungana badag gitu mah. Aduh. Buru ah, mungkin nginjem. Ah, engke we urang pikir-pikir heula lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Kang. Aduh, saya mau boleh nanya? Boleh lah. Rumahnya Wah Haji sebelah mana ya? Ke arah mana ya? Soalnya saya dari tadi muter-muter nggak ketemu. Wah Haji. Ya, ya, ya. Wah Haji, Wah Haji. Oh, Wah Haji bapak nasi lilis. Berenang, heuh eta berenang. Nah itu Kang, betul. Bapaknya Lilis, itu teh kan wah saya atuh. Kemana ya arahnya? Dari tadi saya udah pusing ini muter-muter. Ke sana. Ke sana yang betulnya. Betul ke Oh sana. iya, ke sana tuh. Iya. Ini teh yang mana yang benernya teh ke sana? Iya, ke sana. Boleh Oh, saya ya jajakin, udah Neng? tuh. Ah nggak usah lah Kang, saya sendiri aja. Yang wah. Terima kasih ya Kang ya. Eh, ayo. Ya. Eh nggak usah. Eh, nggak usah ya. Oke. Bagian urang. Kirain teh. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Iya, tadi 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 heula, tadi heula. Iya, kumaha masalah duit? Hah? Ah, saha saha, ieu kumaha masalah duit mah? Heula atuh ye. Heuh, hek wae ngan 50% nih. Ah, badag deui aing mah mu ah. Dan dipikir heula ah ye. Eh, kan dipikir-pikir heula ah, minjemna ah. Aing mah duit loba kieu jadi teu jadi nginjem parah ah. Budak isu. Isu cenah ka dieu teh, tapi ayeuna jam 3 can ka dieu. Tapi melangeun hek mimitina atuh. Hek ka dieu teh telepon. Bah, Teh Rindu teh udah datang belum? Belum, ini juga sudah sajam urang teh pas saya telepon tadi teh geus sajam can datang-datang melang. Kemana atuh? Telepon dia aya nomorna eueuh da nya. Eueuh. Boro mah Lilis teh masak banyak nungguin si teteh. Udah masak. Beres, Bah. Mana Mudah-mudahan si lah teteh teh ya? Mudah-mudahan ya Allah sing salamet budak teh di jalan. Amin. Ya udah atuh ah Lilis mah mau masuk lagi ah. Tungguan di ditu bisa ku ucing, loba ucing. Wah, Rindu datang nih, Wak. Alhamdulillah datang juga si Rindu euy. Alhamdulillah sampai juga. Ini motor gimana? Lis, sini. Iya, Bang. Itu si Rindu datang. Apa, Bang? Itu si Rindu datang. Ya Allah, kemana wae? Aku teh nungguin dari tadi. Ayo buru samperkeun. Assalamualaikum. Wah, Lilis, aduh. Wah, sehat, Wak. Kamu teh euy Ya, aku bikin kangen banget sama melang. kamu, Lilis. Ya Allah. Kabaran heula ada rek ka dieu teh. Ngabaran-ngabaran barusan si Mamang. Surprise dong, Wak. Surprise bikin ke Ini motor gimana? Motor? Motor kan nanti di sana gampang motor mah. Pokoknya Mang masuk dulu. Jalannya jalannya. Nah, bisa apa jalannya? Ya, Wak. Itu buru sampai Ayo. Teteh Baik, kemana motor mah. dulu? Ditungguin si Abah dari tadi. Melang aing. Teteh teh kemana dulu? Ditungguin dari tadi, Lilis teh udah masak tahu teh. Iya, Si tadi teh Abah bawel Matak melang kemana? ampun aing melang. Tapi kan sekarang udah sampai Ti rumah. isuk, ti isuk kan. Alhamdulillah. Ah, ti isuk datang jam berapa jam tadinya ka dieu Tadi lila. si Amang teh nelpon jam 9 Abah ih. Yang salapan. Heeh, sekarang udah hampir jam 4. Iya, Teh Rindu teh kan udah Ya, lama nggak alhamdulillah. kesini, jadinya teh lupa. Ya, alhamdulillahnya. Tadi teh keliling-keliling dulu, Aku Lilis. teh nunggu-nunggu teteh udah masak banyak kata si Oh, Abah. udah masak. Mana? Nah, ini nah, Teh Rindu. udah bisa masak ayeuna mah. Ah, Kok bisa masak ya, loh udah, teteh. udah, udah. Yuk, Bah, Sok kita. jung, heuh, masak dulu kayak itu. Ah, ya udah. Yuk kita makan dulu. Abah rek ka saung mana kunci motor? Oh, ari karungna eueuh euy. Gitu gitu. Aduh. Aduh, ieu mah cangkeng beunang deui mah ieu. Alah, sia. Aduh, ieu euy. Moal bener ieu digawe dituluykeun ke imah. Ah, balik imah euy. Ari si Uwa teh kemana tuh, Lis? Si Abah paling ini ke saung teh, mau ke saung? Ya udah tuh, Ayo kita ke saung. Abah, Abah lagi apa? Beres beres. Nih si teteh nyariin Abah. Iya, ari Uwa teh nggak ada di rumah teh. Nah, Abah mah suka di sini atuh. Temen Iya, wayah tapi adem ya, Wak, ya di sini ya, Wak. Nah, tiis suasana di Enak kampung teh mah kalau kieu. pagi, dingin banget. Beda Udah sama di itu. kota. Geus sadalahar, San. Nanti aja lah, Wak, bareng sama Uwa aja di rumah. Tuh, teh Padahal udah masak tadi, nyiapin untuk Teh Rindu kamu. maunya sama Abah. Nanti Abah mah aja nanti lah. maghrib. Abah mah nanti makannya maghrib. Udah Lilis tawarin tapi ah nggak mau, nanti sama Gimana Uwa katanya. sehat si itu bapak kamu di sana? Alhamdulillah, Wak, sehat. Syukur, syukur, syukur. Syukur. Abah, Dapat salam juga sih. Waalaikumsalam. Nah, lain kabehan ka dieu teh atuh. Ya enggak atuh, Wak, masa iya semuanya. Lagian si ayah sama ibu tuh lagi sibuk di Jakarta. Udah gitu Rindu teh kesini pengen ketemu Uwa. Sekalian refreshing gitu, Wak. Di Jakarta sumpek, Wak, panas. Abah, Teteh Lilis pamit ya. Di dapur belum beres. Oh, juga tuh ari can beres di dapur. Balatak. Yaudah Lilis pulang ya, Abah ya. Teteh, ayo Teh. Ya, hati-hati ya, Lis. Iya. Dadah. Wak, tadi teh aku sebelum kesini teh ya, di jalan teh kecelakaan, Wak, sedikit. Kecelakaan kumaha ieu teh ari maneh teh kunan eta oh kunan naon eta suku? Hah? Nggak apa-apa sih, cuman itu teh orang teh nyebelin banget, udah dia yang salah. Malah Rindu yang diomelin sama dia. Ditubruk kumaha atau itu nu nubruk? Enggak, dia keserempet sama Rindu. Dia tuh bawa karung kan. Oh, oh. Nggak ngeliat jalan, Tapi serempet. syukurlah tapi nggak ada permasalahan di jalan tadinya. Nggak ada, udah aman. Mana si Meli wah ngirim cai deh. Ya udah tuh, Wak, pulang aja lah, yuk. Heuh jiga teh heula. Lama di dieu heula. Oh, ya udah tuh, Rindu duluan ya, Wak. Ampun, aing eta urang kota. Kalau perginya kamari teh saha nya awe teh ih geulis. Karek ningali ieu eta mah dieu mah euy. Nah aja ngomongkeun eta di. Urang ulah sampai bogoh ka dinya tah. Kitu awe teh eta mah. Ngomong nyerocos ka itu ka dieu. Ah, geus ulah ulah sampai bogoh ka dinya mah. Jang, Kulan, Pak. Belah mana, Jang? Lah dieu. Lain, Jang. Bapak teh rek nitah. Jug init ka itu ka imah Wa Haji pangabejakeun. Bapak mah bisa digawe. Cangkeng masih kena nyeri. Oh, heuh Pak. Kok aku jadi kepikiran cowok yang kemarin aku serempet ya? Ganteng sih, tapi ya banget dia nyebelin banget. Udah gitu dia marah-marah nggak jelas. Ih, Tuhan, amit-amit kalau aku sampai punya perasaan ke dia. Aduh, jangan nih, jangan. Aduh. Hei, teh. Ada terus mah ya. Itu si Mujib tuh. Yip. Kadieu, kadieu. Eh, Kang Epen. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Capek euy. Di mana tuh? Ah, jadi tuh neangan si Ian urang teh, pan. Ya si Ian. Heeh, rek teh rek minjem duit. Heeh, atuh urang ge sarua atuh nya. Sarua. Rek minjem duit urang dikasih Ian teh. Bareng mah tuh. Iraha? Ayeuna. Ayo di mana ini si Ian? Ah, urang teangan we di mana oge. Heeh, ayo, ayo. Ayo. Ya tuh. Heeh, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, itu kan cowok rese yang kemarin keserempet motor. Ngapain dia kesini? Ini kan cewek rese yang kemarin nyerempet saya. Kenapa ada di sini? Kamu mau ngapain kesini? Saya mau ketemu Wak Haji. Ya mau ngapain ketemu uwa saya tuh itu teh? Kepo. Di Ya mana udah. Wak Haji? Tuh di saung, samperin aja sendiri. Dari tadi ngomong ke. Dua poe bingung. Duit beak-beak jadi jelema beunghar mah. Numpuk keneh. Ini Pak Haji. Beak-beak. Tah, jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam kamarana? Waalaikum. Biasa, aya bisnis ieu teh. Bisnis. Minjem duit ya. Tuh parengan Pak kamari di teh minjem teu jadi. Ah, teu jadi. Tuh, iya. Kunaon mah teh Ayeuna rek minjem deui nya. Arek, emang bunga atuh gede-gede teh gitu atuh. Eh, make tong sakitu. Pan sarua jeung batur 50%. Gede teuing atuh sakitu mah ah, mung ah. Bisa dikurangan teu? Tah, bener atuh, Mang, tong sakitu-kitu teuing atuh tong 50%. Letikan tuh 25% kayak atuh. Aing mah nu ieu nawar nu ieu sarua di aduh. Kela kela tuh kela kela. Eh gue lah dikurangan bahkan mau dibungaan tapi aya syaratna. Naon tah? Naon naon naon. Syaratna mah pangpangihkeun awe nu kamari ning budak si saha? Oh, Wah Haji. Heuh eta ning kamari nanyakeun Heeh, jalan heeh, heuh heeh, tah. Lamun berhasil moal dibungaan baelah gratis rek mah. Kan anu mana ieu teh wah? Ah cicing mau apa ieu nu apa? Heeh, heeh. Heeh, sok Deal. deal, deal, deal. Deal. Asal kudu naon cenah? Pang Pak pap panggihkeun. Oh, panggihkeun, heuh, siap. Deal, jung, geus. Duitnya mangke we atuh ah. Ayeuna atuh. Engke ditransfer. Engke ditransfer gampang. Tah kitu atuh berhasil nu minjem duit teh. Jadi minjem duit teh kurang. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Aduh, cager. Ya, Gampang gampang. alhamdulillah. Ki kieu ieu teh. Naon? Kata-tahan ku si bapak tadi teh nya. Saur teh si bapak moal tiasa damel. Nyari ka mana bapak maneh? Nyeri cangkeng cenah. Cangkeng. Aduh, makanya itu teh hanca teh pan lega keneh euy. Tadi mah kitu si bapak nyariosna. Nya tuh wayahna ku maneh ka sawah. Daek ka sawah. Ya kan bae lah nalangan si bapak unggul kan geuring. Oh, wayahna eh. Iya, gue tuh. Geus eueuh kitu eueuh nanaon deui. Eueuh kitu hungkul. Heuh, jeung isukan pokona mah geus nu belah wetan. Heuh, nya. Assalamualaikum. Salam. Cangkeng. Ah, ternyata seger juga ya di kampung. Bisa betah ini. Ya, Wak. Ayo ngapain? Lagi ikat rambut atuh, Wak. Gini. Wa mau ke rumahnya si Kang Atang. Ya, mau ngapain, Wak? Cenah bejana teh nyeri cangkeng. Tah, Wa mau minta tolong. Apa, Wak? Tolong anterin makanan, minuman ke sawah buat si Kang Kevin, si Ujang Kevin yang kemarin kesini. Oh. Di sawah. Yang kemarin kesini nyariin Wak itu namanya Kevin. Kevin, teteh Kevin, si Kevin teh ngaranna teh Ujang Kevin. Atuh, Ya. Wak, enggak ah, enggak mau ah. Kan si Lilis enggak ada. Wah, itu teh orang teh nyebelin pisan. Ah, enggak Moal. mau. Kade nyebelin-nyebelin ke mah. Wayahna pokokna mah abah rek ka itu heula. Ya udah tuh, sok, Wak. Yuk, Assalamualaikum. Aduh. Ketemu orang itu lagi. Ah, malesan banget sih, Wak. Ya udahlah. Pak Haji. Eh, teh. Rek ka Mang Atang, pan ngaringkuk. Oh, dek ka Mang Atang sekalian atuh ngilu ngalongok. Heuh, hayu sekalian. Hayu. Aduh, rasaku banget banget ih nyeri cangkeng teh. Euy. Bisa usaha-usaha acan. Aduh, ampun. Bung. Salam, Pak Haji. Kager. Ah, pan nyeri cangkeng. Ah, kumaha dipantau teh? Tang ngalengkah we teu bisa dibuka. Lain. Bejana ngaringkuk mana teh? Lu punya kapan nyeri cangkeng gitu Ah. Pak. Jeung si RT panggil di jalan. Yang ngilu ka mana cenah? RT teh can ningali ka ti kamari cenah. Hampura Mang Atang, karek bisa ngalongok. Teu naon teu bisa mawa nanaon. Heuh, kembae tuh Pak RT, syukur alhamdulillah geus dilongokna oge. Urang mah teu ngaharepkeun mawana naon. Alhamdulillah dilongokna oge. Tenang tah. Yo, karesep maneh ku aing bere tah keur maneh dah. Naon ieu Haji? Aduh, aing mah Pais, ngaraja. Ngarepotkeun Haji padahal mah kembae atuh kudu ieu. Maneh sing geura cager da. Oh, Haji moal lila euy teh arek aya perlu deui ka itu. Teh mana gitu. ka mana geus di dieu? Dek ka desa Eta aya perlu. Lain atuh mah itu ngopi-ngopi acan di teh. Bae da moal bisa nyuguhan gering kitu maneh ge Heuh atuh. Nuhun atuh nya. Ya, Heuh, Geus cager. heuh, nuhun pisan ye. Di sawah pan can anggeus itu deh. Heuh, heuh. Aduh, alhamdulillah didalongok euy. Wah mah ya pakai nyuruh segala lagi. Tapi dia ganteng sih sebenarnya. Rajin. Dia juga bekerja keras gitu. Tapi kekurangannya dia tuh nyebelin, rese, suka marah-marah nggak jelas. Eh kamu, nih. Apaan itu? Ini dari Wahaji. Oh, Kamu nyusahin banget ya. yuk makasih, makasih. Aduh, si bapak udah makan belum ya? Takutnya belum makan, euy. Apa ini aja buat si bapak? Udah, ini aja buat si bapak lah, takutnya belum makan. Namanya dengan si Rindu ya geus sore sore kieu ya kantang kuliting. Kumaha lamun si Rindu nambungan diajak ka itu kan panggil si Rian. Gampang eta mah urang paksa we, nu penting mah urang pinjem duit bungaan. Cocok eta. Ah, bener euy. Ah, bener lah. Stop, stop, tenang. Kantor. Kenapa tuh? Nah gini Neng, ada yang mau ketemu sama Neng. Bener. Ya. Oh, bos tuh. Kasep pokoknya mah. Bos yang banyak duit pokoknya mah itu mah. Siapa tuh yang ketemu aku teh? Nggak mau ah. Mau banyak duit kek, mau apa kek? Nggak mau ah. Bentar dulu, bentar dulu, santai santai. Aduh, apa ini? Kamu ada apa kamu? Ikut campur. Antum. Kamu mau ngapain mau perempuan? Malah. Mau ngapain? Kenapa bisnis? Ah, benar. Bisnis, bisnis. Masa bisnis kayak gitu? Itu apalah geus nama. Itu sampai kita kalau nggak pergi ya. Satu. Emangnya naon dirinya? Masalahna di dinya. Kamu gak apa-apa? Gak apa-apa. Oh, syukur. Makasih ya. Ya, sama-sama. Ya udah. Ya, lanjut pulang ya. Dulu. Ya. Kayaknya aku harus beli baju nih besok. Bawa baju cuma sedikit doang ya ke sini. Wah, Wah mau kemana? Mau ke sawah. Mau ngapain, Wak? Mau ngantarin si itu, si Kevin. Udah 2 hari kan dia kerja di sini. Oh, Wak, ntar dulu, Wak. Kenapa? Sama Rindu aja ya, nganterinnya. Kemarin nggak mau, nanti ah takut kamu Nggak apa-apa, parasea Wak. coba. Nggak apa-apa, biar Rindu aja. Wak di Benar. Ya, nggak apa-apa ya, Wak. Oh, juga tuh. Ya. Ayo, Wak. Oh, kada hati-hati. Daek aneh aing jadi daek gitu. Aduh, si Rindu nganterin makan lagi gaya ke sini. Udah aja. Rindu nganterin makanan ke sini euy. Ini. Ah, Rindu. Ini aku bawain makanan. Oh iya. Duduk dulu aja sini ya. Ya udah atuh yuk. Ini ya. Ya, ya makasih, makasih. Kamu teh udah lama kerja di Wahhaji? Enggak sih, ini cuma nerangin si bapak aja. Si bapak kan lagi sakit pinggang katanya. Oh. Aku tuh sebenarnya mau minta maaf sama kamu. Kemarin-kemarin sikap aku galak, jutek sama kamu. Ya, aku juga minta maaf sama kamu ya karena kemarin juga aku kan lagi capek gitu, jadi emosi gitu kan. Gak apa-apa kok. Nama kamu tuh Rindu kan? Iya. Aku boleh ngomong sesuatu gak? Ngomong aja, nggak apa-apa. Rindu. Ya. Aku boleh ngomong sesuatu gak? Boleh. Kamu tahu gak waktu kejadian kita tabrak? Nah, semenjak itu aku ada perasaan ke kamu. Aku juga sebenarnya sama sih. Dari mulai ketemu waktu itu, aku juga punya perasaan yang sama.